mangrupakeun romantika kahirupan euy. Oh gitu akang ngabok. Ceurik, seuri, bunga, sedih, dahar, nginum, sare, nyaring, init, cicing. Sebeuh lapar kan. Untung rugi. Leres. Kering canggih. Nu matak loba pisan hijab teh di dunia ieu. Oh, ketenang kan. Diuji na manusia terus-terusan. Kurupi-rupi ujiannya kan. Hebat eta iblis. Kumaha kang wake hebat iblis. Di lain pihak mendingan terus-terusan supaya urang poho, supaya urang noyod. Poho kana pangbalikan, poho ka anjeunna. Supaya urang balangahnya kan bener. Nepi ka jelema oge loba nu katipu. Budaya. Jiga nunya geuning euy. Pangbibita nantinya kan. Pangbibita panyingsieunan. Nepi ka bisa manehna mah nyiptakeun sawarga mamalihan. Bakal senang, bakal bagja, padahal ka itu nama tiga jebur. Luar biasa. Nu matak cing ati-ati lebah dieu euy. Ieu kuring jeung kurungna bakal digiring. Anu geulis, anu kasep ngahiang duka ka mana. Matak dina lebah dia kade euy dah. Pupujeuh. Tong boro ari laing anu dibejaan ku dewek, deweke nu ngabejaanana loba teu jalikeun. Bener. Jujur jelema mah heuh. Bodoh poho balangah teh eta euy. Da ieu deuleu. Nu matak aduh eta hebatna agama maha benar Allah dengan segala firman-Na. Mun balandar majalemana nya. Tong boro make jeung kaitu da teh maca ayat-ayat bari jeung ngamakeun ayat-ayat pangeran memeh ngamakeun oge kudu ditaudan heula. Perlindungan heula grepe. Nyalindung heula abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan di mana geus polos atawa geus tuwuh godaan di dinya pengabdian teh euy. Pengabdian teh bener. Bakal murni pengabdian teh. Ai geus nyalindung heula mah heuh. Beres. Ras kana kalakuan anu kaalaman ku diri sorangan. Nya rusak Anu ka tukang-tukang. Salah bener lolobana masalah. Heeh da jeung ieu na. Hirup dua tak we jelema makan. Saja nanti inget karena kalakuan sorangan nu kaliwat-liwat inget karena domba di imah. Mangganing omeaneun tandukna teh. Ka Abah Sumarna kitu ka Cibuntu. Bah pangomeankeun domba abdi bah. Abah Sumarna. Genteng bocor mah teu diomean dek tanduk domba we nu diomean teh. Kagungan Allah keneh teh domba ge euy. Tunggal makhlukna keneh. Tunggal makhlukna. Ulah so teh nganiatan dek ngadukeun domba. Laras. Da domba mah sanajan teu diniatan oge peke kencarkeun ngarepek da diaradu sorangan. Cuma diarahkeun supaya manehna jag-jag supaya manehna luhur hargana. Nya. Kaangkat pan daerahna. Kaangkat hargana. Mode Garut. Mimitina mah pan domba Garut. Dodol Garut. Garut mah loba produkna euy. Dodol Garut, jeruk Garut baheula. Dodol Garut, domba Garut. Cucuk oge cucuk Garut. Gerepek. Nu matak dina lobah dieu alus lamun ayeuna dilestarikeun di ku Bapak Bupati Garut mageunya. Unga camat ayeuna mah di Kabupaten Garut teh kudu boga ngukut domba. Nu aralus. Heuh da teh euy di udag-udag anu alus mah. Ningkatkeun prestasi. Ningkatkeun sagala rupa produksi heuh. Prestasi.
nggak nyeri hati teh di meh di Giri Harja we di wetanan Giri Harja dipakai tempat runtah ini teh Salandak ke Giri Harja teh geus bawa. mabek aya teh sedangkeun ditu teh aya padepokan Laras. diluyukeun jeung daerah pariwisata mangke ditu aya desa wisata aya padepokan kari-kari pinuh ku runtah Ya, bener Kang. nyangakeun nya mah kudu berwajib kudu kumaha carana Ya nuna runtah mah. solusina ieu mah Nuna runtah mah kudu jauh ka penduduk, Kakak. Guru jeung tepang ya ka Pak Haji Purkon anu aya di Karih Pak Haji Sidik nuju ngawangun masjid. Pak Haji Sidik anu teh nuju ngawangun masjidnya Mohon, Laras. didoakeun cing dugi karengse Pak Haji Sidik mau enggak eta ge ngirim maneh ka dewek ge Geten Kang. Wajah ini. Abah Anen ti pasar ikan ayeuna mah jadi ketua HPDKI sa Kota Madya Bandung Laras. Eta Kang. ngan bature anu meunang teh geuning dewek betara meunang Acan we beren. Alah. Komo deui ayeuna teh euy bade mayunan konferensi Asia Afrika Mohon. sakedap deui. Kadapnya di Gedung Merdeka. Jadi dina mangsa lumangsungna konferensi Asia Afrika teh supados kenging bantosan ti sadayana Laras. bantosan teh nyaeta tiasa ngamankeun Ya, kamar. ulah aya hal itu sinareng ieu Taeta. urang kudu reueus bakal kasumpingan semah ti luar negara Luar negara. Memperingati. aman tertib lancar masyarakat sadayana nya anu aya di Kota Madya Bandung Kabupaten Bandung khususnya Jawa Barat jadi pribumi konferensi Asia Afrika teh jaga harga diri urang harga diri bangsa Nama baik lah. temongkeun bangsa anu beradab sopan santun ramah tamah DP handap asor Laras. luyu jeung kapribadianana heuh Ah, eta Kang. kitu tah pikir dina konferensi Asia Afrika dina tahun 1855 anu kakara 10 tahun merdekana negara Indonesia baheula Laras. Gedung sejarah. kumodalna kasumangetan warga Bandung khususnya Indonesia Jawa Barat konferensi Asia Afrika teh bisa sukses baheula tah Baheula. piraku ayeuna mah heuh Da geus merdeka ieu kaena mah. geus merdeka 60 tahun Ya, pirak kudu eleh ku zaman baheula nya tenan. Bawa kasumangatanana. sumangetna jeung sajabana ayo ronjatkeun dina segala widang khususna ka urang Bandung ieu Sae. kitu ieu Bapak Dada Rosada Bapak Wali Kota Bandung bakal jadi pribumi Pribumi. Kasumpingan tamu agung ti kasumpingan para tamu di luar negara sok anguran produksi-produksi anu aya di urang teh temongkeun Bidangkeun. bidangkeun nya supaya manehna balik na masing-masing tempat teh aya contoh urang oge geuning sok mika contoh ke batur Laras. heuh alah ampun Gusti nu Maha Agung Tapi ya ulah. di TPI unggah malam minggunya Ya, disayogi muga-muga we TPI tetep jaya Jaya Kang. nya Sayogi kayak ngagelarkeun kesenian tradisi khususna wayang golek yang golek. Kurang teh mah. di Bandung teh geuningan da loba anu potensi teh heuh Oh, boh pelawak oge. pelawak sos teh SOS SOS ayeuna teh. Alhamdulillah pan. Ya. SOS teh semua orang senang heuh meureun kitu tah Mudah-mudahan ke juara. kameramen TPI tukang juragan Sugriwan Riwan. dikawit sadayana we ais pangampi dugi ka karyawan-karyawatina dugi ka saptam-saptamna TPI mudah-mudahan panjang yuswa ageng milik Amin. sehat selalamina heuh utamina warga Pasundan anu simkuring ngawakilan jeung ngahibur dina wengi ieu nepangan muga-muga anu tebihna anu caketna cing arageng milik Amin. nya parajang yuswa paguyuban Pasundan di mana-mana nya Laras. nu di Batam nu di ditu nu di dieu De Bengkulu.
Alhamdulillah Gusti Nu Maha Agung. Ulah tadi kedangan era ini mah. Lekanan hari ngeraya Coba. Allah. dikinahanan kariwan Allah. Pacuan larek karamun maksud Allah. Pacuan larek karamun maksud Allah. Pate kadana nu moya gogo Kuikeun heula. lihat bedah kebang bedah ulang Walingi heula tuh karorompok. Sawios kesanes waktos seneng jaipongan. Oh, kantenan. Cobi ninggal heula. Kayaknya Oma. diri masih sering Hiburan Kang Haji. kadek kajong jalan teuing salira kedati jari Raos pisan ninda. Kumaha Kang Haji tingali ke ratu. Coba kumaha. Suhun kitu kahoyong mah. Sok. Cing Kang Hajian loh. kanu jauh sok dibala suka teuing lamun panggih dunungan lamun panggih Agoni meureun kabisana. Dapal kaos kupu Ampun. Hayu aji ah. Abang nggak sing salamet akang atuh ah. tibatan pegat durian suka dibeli kupati Kohar somantri ngalang ayu kusut tirung rum kabingung kusut tirung rum kabingung Cobi. abdi mah moal boseman Pak Haji Sidik Allah. sanaos surhinaan Saloyong. moal putus
tong sasarangnya jeung urang Cipadarangkeun. segala nukaran dapat naon janten lantaran Soloy. asa tebit disangkan janten robah pamadegang jang ade pangkan Cilawu asa janten robah pamadegang eta renda beureum Naonana ari rendah hideung ari rendah kayas eta rendah kayas dasulang tangan beki apa beki ninang beki lawas kaedanan Parah manjan tak kamana jalan Cibul ari rek nanjak mah eta rek nanjak mah rek nanjak mah rek nanjak ka Cimandiri kamana pinyaluh mun mendak tunggara diri mun menaku gara diri Meja saking prawingwang tinalangan ya ampil gade kirena sekar pinuji sekar Banglus lampahe punia Bambang Erawan putra Arjuna ti Dewi Ulupi Yege kairing astra jingadawala maksad lumaku katega kurusetra nepangan ramana anu nuju aya di tega kurusetra tatan-tatan bade mayunan Bratayuda memangnya Bratayuda parantos beja apa beja-beja Satatar Madia Desa parantos uninya di tempat tenana perang Bratayuda Kurawa Pandawa di Tegak Kurusetra raja-raja anu bade ngiring ka pihak Kurawa ka Pandawa parantos sami siap siaga kaayaan lampaheta kacarios ge ti nagara Giling Wesi Prabu Kalasrengi Yege anu bade malaspati ka Arjuna wireh dendam ramana kapungkur ditandasa ku Arjuna Leres ngalet ngengkei ngabanalet ngemat-ngemat nyatang pinang maksad ngahijikeun diri ka Kurawa Yege nyaeta pikeun malaspati ka Arjuna
di dieu kasempetanana kalah srengi bade ngiring Bratayuda aya di satengahing marga sopana marga jalan sopana alas pringgan dingat salah marbayaksa dina luhur cadas anu ngampar pengawakan jangkung gede Simardada PWC mulustaya papanana pasemulir bang barengan upamangan deka sentak sengor enak kendengane pun bentrong ngalatria dia balatam tama semakai hingga gula ya aya jalan komo mentas bobok mangi gorowong aing hayang males pati kasih Arjuna ya ayeuna nying harepan Bratayuda antara Pandawa jeung Kurawai tada teuing Sukabungana sang Nalendra Prabu Duryudana lamun kaula ayeuna ansrub milu Bratayuda ulah tangtos ya padahal aing dek ngalah hiji anu ngaran si Arjuna si Janaka Permadi pada males pasukan ya geus eureuna parantos ayo lumampah hege kula mangga Balak
saka paling tangan babalayan pangalutra sanajan di kantor ngarang kasayan muangutna Waya tingaduk berlambang manusia kumangga tanpa watang bisara kakumoan ya takira ngaturkeun ribu nuhun laksa kati kabingahan Dohon kan tapi ngomong pakai jembarin lah. Ayeuna urang dikenangan di dieu da sagala rupa oge urang teh kudu nincak kana kenang heuh Kudu lincakan eta tapakan. lamun teh mah urang ayeuna hirup di alam dunya henteu nincak kana patokan wasilaka Cilaka. Di babaranti atuh. para wargi kaum muslimin wal muslimat Batur mah agi mah uleh mah. sering kuring tolabul ilmu ka agim Oh percanten paingan ngalewas kalembang atuh. sok inget bae wing makana dalil-dalilna ti agim ge Asa nyarap atuh. nyerep kana hate sumaramah kana bayah ngajengjeun na angen-angen numpuk dina kolbu numawi abdi salamina oge aya we di ditu di ledeng di Mang Onang jeung di Kang Apan kulan Aye resep kagi. dirinya diletak Aika. ka agi mangaliwate wungkul kayaknya reka Kang Onang aya pangabutuh ngana tuh da agi masuk dina TV dina TVI dina heuh pan loba dengekeunana heuh Oh seueur bener. aya kubagja hirup Aduh sami ah. tapi kulantaran urang teh kabeungkeut euy Kabeungkeut kunaon? nya eta ku jadi tamtama di negara daek teu daek aya jadi prajurit mah kumaha luluhur Oh bener, kumaha tugas. ayeuna ini perangnya perang we teu nyaho salah jeung bener mah kumaha ditu ya Bukan mah kumaha pimpinan deh urang mah. heuh paribasa tugas jeung cinta poho karena cinta kudu inget karena tugas cintanya ka pamajikan oge dipanerikeun Pendidikan. aya jadi tamtama mah heuh Oh, tugasnya lah. tanggung jawab Tugasnya lah ke dia. sabab sumpah prajurit anu tangtu hayo atuh baturah Oh, baik atuh. Baik sing salamet. ngadarangga melangjaga pateng tangan gerhayang Paji Sidik didatangan kesana di tarekongan serending asolasi ajeng Tuhan ketumang Pangeran luas asih kesumpah tutup ilmu mere mawe kasasama sering
Kadengeun ibadah Mane matong milung iga hulu mah. Geuleuh ka sia teh aing mah. sadayana Kutan kitu ngalala duit teh maneh teh euy. Eta ku Aduh, tapi kapeler. nepi ka peler gitu. Alah, marahan tapi kurang ulah aral hirup masing loba akal pilari rezeki nu halal aduh. Eta tukang alok kena didengekeun sakitu. ayeuna eukeur moneter ye Terus ter tah. kahade ulah katete Ulah kateter. ulah rek loba ngagoler Ulah loba ngagoler. pek usahakeun aduh aluh alah entah ngidul maneh Aduh, salajengna neuneun surat dina bilik lik tah. keun bae katara oge Ge, aduh, terus. geus gurat Heeh, geus milih terus. keun bae ye jeung gorengan kasreng oge Asa teu nyambungnya. Sepanjang jalan Soreang ye mau oleh di aspalan. Sepanjang urang ka Soreang mau oleh di aspalan. Sabab hartina mah jalanna ruksak keneh. Ameaneun mah teh. Ngalak kadongdong jeung bonteng ye kumaha sararea ayeuna penting ieu urang ngarujak. Yeun akang harga narai beheung ge asa kacekek anggur si loba kadae matak naon dagang baso lamun keur senang teu heran bangsa eling ka pangeran secara ini musibah kakara eling bertobat mupat si muat ka batur kalakuan nu teu jujur Nuhun. Sawangsun. Mararetah ai kita. Ya, asa jauh pipaeun. Ayeuna seni teh eta we, Bang. Mang sepot. Lah tebih keneh ieu kategak lu setra. Wah. Anggang keneh aden. ridho pangeran segala sok jadi tugena nu mata ulah gagabah badan moya hargaan mun urang teu jeuh-jeuhan Nah, asa ku bunga-bunga teh teh aden. Ya. Asa reueus teh. Muni asa sasarangan sareng tuang rama mang cadet. Oh kitu, sumuhun kan. Tuang rama teh kieu nuju anomna teh.
Tebih keneh Aden dina mangsa Bratayuda siap tempur kaula sanajan bijing pangawakan ngora keneh persanten da Aden mah teueuh ti luhurna Teueuh atuh darah biru kana perang teng manuk teng bebenyit anak cengceleng anak meraku kuncungan pan kitu sanes darah juang atuh urang dipercaya kudu ngajaga cing sapinuh nak ngajaga aha bala lager Kang Agus teh marukana teh mere jukut Allah sia security sok mangaritkeun aduh masih cara si itu titah ngarona oge leos gapleh gaple geus gaple nyabut sampeun batur dina zaman baheula gara dina zaman Arjuna Sastra Bahu nya zaman Arjuna dagang tahu bener raja keur ngabenung pada korupsi waktu teteh di teteangan heula pan bang semantri sing horeng ka itu heula geuning deudeuh heula ka bapana aduh ampun da jauh teteh ti puseur dayeuh teh bari ka karadi istrenan teteh nah siapa goreng batur je oh kudu jeung wiwaha kudu disiplin Lapojong ke Purwakarta nyangan jalan ke desa pati bengong napani tak nyangan bojaan rasa ayang hati salah pula keluarga sawas nasing sayoga ngarojong program negara panyingar lara tunggara
Cahya sesekar ningwang cakaya gelang ilang wontening satengah king marga satengah king mangasta juga Mang Dawala katega Kurusetra tebih Aden ayamnya 5 kilo deh mau aya panginten karena satengah dintenan deui mah wah urang keur gede Den Mang oge ngiring karena kareta areng ataun Aden teh bari jeung teu dugi pan ka itu mah nanyak deui mudun deui oh gitu we nanyak deui mudun deui pang ka cenah teh nanyak mudune kan nya eta teh falsafah kahirupan teh kitu setiap panggih jeung tanyakan pasti panggih jeung pudunan pasti bakal panggih jeung datar panggih jeung datar panggih jeung warung tah ngopi we kitu di dunya mah kitu Den keke mang dupi mang teh leres putrana Aki Semar incuna Aki Semar ai abdi mah ai ka Semar pun bapak nya Semar teh tuang rama sanes tuang heula ini dah lapar atuh Den atuh tong ente lah tong ilmu ai beuteung lapar mah karena gaya meuneu maksudna kumaha saurna Bapak Semar mah cenah parantos ngudag insan kamil mukamil wah maripat atuh teu kedah disaurkeun deui ku Aden da Semar mah tina bentukna oge parantos bacaeun nya eta mah kantun Adene maca diri Aden nyalira ulah maca batur ulah maca teuing batur hirup magresok nyeta ieu oge kaula teh salarasna mah ieu teh acan tamat kapun bapa oge dulur-dulur anu aya di ditu kaula teh hayang ngudag ilmu nyaeta ngeunaan pangbalikan kaula sun eta mah cinekna mah asyhadu Allah mulang ka Allah kumaha prosesna ieu eta mah tarosieun kapun bapa ge ari sase tos sase ai mang mah pokoknya mah mau asyhati malaina ke balainah deui mah pokoknya mah nya karek nepi insan kanyol kan da kitu Den lain naon make jeung nanyakeun pangbalikan ieu budaknya hade budak kene tetelepon ai kitu teh mah hade nanyakeun pangbalikan mah kudu apal atuh segala rupa oge da teu apal kana pangbalikan mah da linglung kitu na ge nyong kasasar nya tak kitu gek da nya siapa da nuntun Raja Wisuna cecah kapan manehna mimitinan jebut nyong da kuring malai nyong dawala heuh apa dawala teh monyong aya yang ngaranna dok naon la naon teh jeung saha naon itu ngalet wah anu bade ngiring ke pihak mana tah pasti pada katega Kurusetra teteh ngahijikeun diri teteh duga ke pihak mana teu apa da urang mah urang api-api lalajo sadaya nyong hai satria ulah saha ngaranna upami persanten mah ngaran kaula teh Erawan teu pino urang manawan duh kaula teh ti Guha Wilis pangarsa Dupi Salira iya ngaran kaula Kalasrenggi ti negara Giling Wesi
ulah urang giling wasi Wah, urang pada hamun atau panggilingkeun padi gitu nya jaga panen. digiling wasi maksud teh tingali kaula mawawalan dia balan tam-tamas semakna kaula menang beja tidak menang dipercaya yen Pandawa Kurawa ayeuna dek nyingharepan Bratayuda kula dek nanyakeun kasampean jalan ka Tegak Kurusetra ka mana atuh pamiki teu mah urang sareng we sareng kaula oge sejabar ka Tegak Kurusetra ya atau kebenaran bareng tapi no kurang sareng we sareng abdi sieun bade ka pihak mana ngiring teh ari anjeun pihak mana aya abdi mah bade nonton bade icalan dinu perang sugan anu perang teh lalapareun jajan ka abdi Dagang roti bakar. paling oge meureun dibeli ku panah ye atuh kunaon dibeli nama Jadi rongsok. da pejuang teh lain ngan ukur perang sanajan urang mere dahareun kanu perang aya lapareun mah sarua teh ke pejuang nah sia teh oh maksudna rek dagang naon dagang boboko Papayu, dagang bobokohan. dek dagang roti bakar aya rotina pan beak kebakar na ari sia pan disebutna ge roti bakar aya didagangkeun areng roti Ininya. namun itu nyari itu teh siapa ay kabatur nyebut nyari ay siapa nih uyahan Terbang sekali batu. kula dek miluk ka pihak Kurawa oh eta mah hakna ulah oh sae bade ngiring ka itu ka dieu ge Hak tematu. kaula mun maneh apa naon dina mangsa Bratayuda kumaneh pangnuduhkeun anu ngaran Arjuna Nih. Arjuna lah ya sabab kaula teh dina mangsa bakeulakeun leutik bapa kaula ngemasing pati tu makaning perlayakan jeung Rama ku ngaran si Arjuna can sudi rasa ningati lamun kula can males pati kanu ngaran Arjuna Satria Erawan kaula jauh-jauh di negara giling wesi dek malas pati kasih Arjuna sorangan tapi kaula dek nyumangkeun wala dia malah tamtama ka pihak Kurawa kitu sabenerna waduh anu dendam dulu ieu Dendam pembang. si Arjuna dek disiksik dian saya dicacak di walang-walang ku aing deden tawa ka dilawan ade cicing mah tuman saha nu rek diala nyawa ku sampean teh Arjuna tingali ieu kaula putrana anu ngaran Erawan saat sana Kangjeng Rama Adipati Arjuna kaula heula sok sing hareupan duh silaka iya anak si Arjuna teu salah hop segera purna hop segera purna kewa enderan nafsu kagila-gila ya nafsu kagila-gila ya bangsat eueuh bapana anakna ku aing di podaran urang perang giri gamana perang teh gimana Giri gamana? giri gamana perang 11 hari Oh iya gamana? oh iya gamana perang 11 hari nempat dan nempar jajukan permana anak menak tunggal anak menak urang pernah kang sapuk pulang tatu adu tulang pertiga iya walan dia balat ya iya anak si Arjuna podaran ayo waduh
waduh lain saurang teteh. Wah cilaka ini. Anu mana ngaran Erawan? Aya ge eraan. Goblok. Tongah heureuy sia mana? Dewek nu ngasuna ieu. Wah ya. Wah. Aduh, weh. Weh, loh. Ya. Dolo. Modar siap kurang ajar. Ya. Weh. Duh. Wah. Ya. Aduh, aing melang kudu aku tilu. Kun lanceuk dialungkeun. Alah tolong. Alah. Tolong. Wah, Gusti beunang. Ya. Astra jingat dipun balang sareng dawala. Iya ge. Kalarosan Raden Gatot Kaca nuju naliti kaayaan wala dia bala tamtama. Iya ge. Boh pihak Kurawa, boh pihak Pandawa bilih aya hal-hal untuk diharapkan. Nanging aya nu cocorowokan ti palihwetan. Atek wantos Raden Gatot Kaca kagungan kakasih Raden Surya Pringga. Dupi wateknya. Nyaeta seukeut paningali kalayan kagungan Aji Sapta Pangrungu sanajan jangkrik ti awang-awang bakal kadang. Iya ge. Kari-kari ieu dina Megadutamana Gatot Kaca ningali kahanap aya nu cocorowokan menta tulung lajeng nyerorot. Sakit tuh saya nulung. Tulung. Aduh, selamat euy. Alhamdulillah Gusti nyangsang tangga balingbing ya. Tatogeun Raden. Alah. Aya Bambung Canar. Udah siap. Gulungan nyebut Bambung. Aya naon ieu? Alah. Magi kejadian naon ieu? Ot, gula. Arudang da kesalamat. Woi. Woi. Aka salamat. Selamat, coy. Selamat. Dulu. Iya. Hari silang selamat. Paeh kuring mah. Ya nuhun atuh. Udang. Doh. Alah, Gusti Juragan. Bapak Panglima. Aduh. Ranawi teh sanes Bapak Sulanjana. Bapak Panglima. Ya, sete. Aduh, tobat ting Gusti. Manawi teh sanes Pak Ahmad. Ini Bapak Dandim. Alah. Manawi teh sanes Bapak Marsaka. Mangi kejadian naon maneh? Agak ada takung ti payun mah abdi teh ngahaturkeun Tribun ulah saketika bingahan. Ka agan teh. Iya. Parantos disalametkeun abdi kadua perkawisna. Agan bade laporan nguningakeun abdi teh parantos ngajemput tuang rayi. Sa Raden Erawan. Di jalan aya perdosis. Di mana? Semua di pasantren jadi itu di Guha Wilis ulah. Kumaha? Alhamdulillah.
kabantu nanging di perjalanan penak sareng anu bade ngahijikeun diri ka pihak Kurawa bade malaspati ka Juragan Arjuna tapi bade ngiring Bratayuda tuang rayi teh kula Bambang Erawan teh teu kuat panginten nahan nafsu ieu we cenah tong make jeung ngarah bapa aing gitu ceuk kasarna mah tah deuleu anakna waduh tuluy aing ngaranna teh Kalas Rengi kula sabala-bala jarangkung gede agan rupina mah Raden Erawan teh moal kieu sing tulungan agan di belah mana nuju di Kepung Wakul buaya mah patu ini lamat gitu ti beubeut kabeneran si Erawan geus di Kepung Wakul buaya mangap geus leuleus kaayaanana didengkeh kuala dia bala tamtama tenawa Kangjeng Rama laksana saturunan si Arjuna dek dibabat ku kaula haling aing geus janji ka Kangjeng Rama anu parantos teu aya di kieuna ayeuna ku kaula dek disabeut dek pedaran eta si Erawan anak si Arjuna tas kurang ajar haling aduh modar sia hayang nyaho kurang ajar udah aduh penastik kersayang tumampara ieu Bambang Erawan ditugal jangana ku ieu Kalas Rengi bangsat diuyuk getihna ku aing aduh tapi aing can puas lamun aing can bisa maehan si Arjuna ku kekeh ya hate can punah cacak adatna geus di pedaran aing hayang maehan si Arjuna itu sebenarnya imbalan ayo kemana dulu Andri jangan banget obat Erawan dia kang cebot dan waduh iri katasan katut katsawiyang iri katasan katut katsawiyang endera nafsu kagila-gila ya nafsu kagila-gila lajeng Raden Gatotkaca ngawatek sabraja Raja Musti Brayakala Pahlawan Pisesa nguciling tapangna ngamuk ngawi kala dia balatam tamati negara giling wesi iyo sendiri
nuduhan di kemana nyeta teuing. Saya kaula lansik daerawan acar hutang pati berapati hutang aduh yang ada lesot guys ya sok siap kurang ajar benang siap kabar goblok jeung macok jeung naos alah benang sia dihakan ku aing di benang aduh ampun Gusti aduh nah teteh asaku aduh tobat cing di dieu tadi dinya goblok aduh asaku kacida teuing duh tobat nu maha agung kamalinaan teh heureuy teh la ilaha illallah aduh mangawe teraskeun goblok aing teh sideu aduh hara ujang Ada bener teh. lain dek mah kumaha itu budak maot deuleu Kumaha sieun katempuhan. Bambang Erawan sieun katempuhan buntut teh mau Kumaha. sayang tomampara iya Prabu Kalasrengitipun banting dengan Raden Gatotkaca amurasut sapisan sirana Paman Arjuna nguningakeun tuang putra tiwas. Kayet rekak dah bukna. Pembalasan dia aku bukan deh. Bina-bina teuing sia. Dalam kesana kabina-bina. Aduh. Sieun katempuhan ku bapana. Katempuhan aing ubana. Mangkaning geus duh. Papangi hasan jeung bapana budak. Nepi ka kieu nasib. Naon teh teh dulur aing bae aduh. Dulur aing nepi ka hanteuna. Aya dulur aing nepi ka hanteuna aduh. Cenah datang ka eta si kurang ajar teh.
Palingan gitu lalai berenang pondok umurnya babaturan kampung. Coba ting dulu aing nepi ka paeh leu tah. Tiap Manehna ke pondok umur. leleyan. Wisang itu Kita gampang di akhirat. tepang ke dia Heeh. Ai mana rek ka neraka dek ka sawarga. Kuring. Sumedang. Ka Sumedang we. Kurang Sumedang. Tobat teuing. Nepi ka euy. Ya, kitu we can rupa kepatan agung sakit Sami-sami Kang. dan Bambang Irawan untuk payunan teh Laras. tetepak gelas Bapak sakitu we ruti akang hapunten tina Sami-sami. lampahan urang katen pikan mungkin Sidebaran Sari lawang sugat. Pancang tilung Guepan papatong